Bada disenggolkeun ka Bu Ibu Haja. Aturan cenah kitu euy. Sana cenah Bapak Mantri sareng Abah nyagakeun ka Bapak Mantri saurna teh. Mingkin mingkin lami. Aduh Abah deui wae cenah ieu majang Abah. Hatur nuhun Abah. Badana teh tambih tunggara. Ade di Abah naon ieu teh namina teh? Ilam deui abdi teh. Datang tunduk geuningan. Sulaya pamantri anu mana? Haturan kapayon. Bayar sindena. Jalan-jalan Bapak Mantri sauna teh. Ngabibit teh. Ngarangetan. Sapanjangna pingping cak cak teh pingping toke nuraruk cak balas dipake. Aduh. Aduh ampun. Takdir teh mah kedah benang dipungkir. Loh, nyagakeun pamantri. Berang, berang putih. Kadar teh teweleh disinglar. Ibu-ibu anu ngajejer goning panutan tambelar waepeng sauran usuk Bapak Mantri. Daun iris hiji ciri pamantri, ciri waktu kuring janji. Janji asih nu mimiti waktu ngait gembira. Ari salajeng naku mahawa epeng senes engkang nu tambelar pada tapi eis geningana nu cole dalar wayah namaan.
ning sing sabar. Wayah nama pamantri ada geus kada. Duh, tang tiga taing lagu daran cinor lada taing itu yang cinor abah abah. Aduh, bukan ya di sarengan boga. Hajat anu bager lanah teuing. Duh, aku teuingan di sarengan boga ngaran hina teuing. Mata kan Jamizra kaum nu mulia tembe ngalanggungan dina lagu daun hiris kanggo ka pamantri mugia janten panglipur kalbu pangbrahmana dina enjing ieu sasarengan sareng linggung seni Jaipong dangdut nyu faala anu tangtos kitu nya kanggo keluarga besar Bapak Hajat anu bade ngereng kenek pendek karampoyak jaibrag ngersakeun kaul mangga kantun munut laguna diserat dina amplop dikintunkeun ka ibu juru sekar. Insyaallah dina wanda-wanda sundana tiasa kapiatur irama dangdutna tiasa kasanggakeun kalarasan mama.